isnanil layang duru ilahima yaumal qiyamah qatimu rabbi wa jalusu'i saur Kanjeng Rasul sing saha jalma anu tukang pemutus silaturahmi nomor kahiji moal dipalire atanapi bakal diantepkeun ke tatkala nu sajena kenging rahmat Allah kenging kanyaah Allah eta dua golongan jalma moal meunang moal tersentuh moal ditiang ku Allah Subhanahu wa taala batur manuang eta dina sawarga salik dina kanikmatan Allah Subhanahu wa taala jalmi anu sok mutuskeun silaturahmi mah atanapi anu awan sareng tetangga ulah dijamin jeung moal ngajamin manehna lebatkeun sawarga alhamdulillah min dzalik mudah-mudahan urang bade urang sapertoskeun kieu teh atuh terjalinna silaturahmi ibadah inti nama syukuran we kana pirang-pirang nikmat Allah Subhanahu wa taala ampang-ampang kurang sehat keneh ampang-ampang tadi ge masih keneh tiasa lupa ampang-ampang kurang masih keneh henteu sibuk dan singgahna simkuring oge sanes teu sibuk ibu-ibu oge sanes teu sibuk tapi ieu mah nyibukkeun diri pikeun akhirat sebab perkara dunya wae tatkala urang diberi manjana wajar sing saha giat eta untung kana kagiatan perkara dunya ge lamun perkara akhirat urang simpeneun di alam dunya teu sibuk intina investasi kamu engke dek irahan deui da engke mah Bu di akhirat mau aya berlomba-lomba kebaikan hanya ayeuna hungkul detik ayeuna hungkul wallahu alam besok ayeuna urang tiasa keneh ngalaksanakeun pangaosan ayeuna urang tiasa keneh salik di masjid dieu mah engke macan karuhan sing kuring wae anu nyepeng mik tu ayeuna masih ngorak keneh masih keneh tiasa salik di dieu engke mah wallahu alam tamang-pang urang ngagaduhan kesempatan keneh masih keneh dipercanten ku Allah Subhanahu wa taala hayu sing kuring ngajak ka sadayana kaum muslimin wal muslimat urang makmurkeun ieu masjid urang motif sakedek pipinten sing kuring maseur teuing da intin mah jalma nu syukuran sareng Allah kami nambahan janji Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an la in syakartum la azidannakum anjeun syukuran kami nambahan urang mah intina mah ngalakakeun kalipatan-patan syukuran kana nikmat Allah mangpang sehat urang motif sakedik ibu ngaos mah insyaallah surat At-Taubah ayat 20 saur Allah Subhanahu wa taala nga-SMS atanapi nga-WA mun zaman ayeuna dina surat At-Taubah allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'damu darajatan indallah wa ulaika humul faizun alaya sadaqallahul lazim Allah Subhanahu wa taala masihan surat ka urang sadayana tatkala urang ngagaduhan SMS ti wargi atanapi ti sana keluarga sok langsung dibuka tara mun aya WA ti sahabat ti rerencangan atanapi sanes di kampung atanapi suami tring langsung dibuka lamun aya pesanan ti suami contohna ka hiji istri neng ayeuna nu jalan siapkeun goreng jengkol pasti bakal langsung diwaler di settingan deui mangga abi nu beser nuju di jalan bakal atoheun mah suamina Bu paling atoh deui nyangkeun ka simkuring oge joget cigana mah tatkala aya WA ti Allah atanapi surat ti Allah Subhanahu wa taala SMS ti Allah Subhanahu wa taala apakah kita pernah mengutip atanapi ngaos sungkul da simkuring mah nu karaos ku abdi we sanes kul saja cuma di awas sungkul kiwari teh seueur jalmi anu sae suantana seueur jalmi anu terangkan hartosna Al-Qur'an tapi tebih tina pengamalan tina Al-Qur'an apa yang dia sampaikan dan abdi urang kitu aing ngobrol nama insyaallah tapi kelakonan ngan ieu mah urang sasarengan kalimat naudi sok sanaos sing kuring menyampaikan belum mengamalkan cepat teu ka era maneh mah ari ngobrolna geus bisa aing ngamalkeunna teu acat teu kemai ngobrol-ngobrol we heula era beureuh sing kuring teh ngobrol eta Allah Subhanahu wa taala dina surat At-Taubah allazina amanu wa hajaru ya jalma-jalma anu ariman sareng Allah Subhanahu wa taala ieu anu digero teh jalma-jalma anu iman bukan orang kafir tapi jalma-jalma anu iman ayana bumi iman ayana langit iman ayana Allah Subhanahu wa taala tagasna kaimananana henteu cigah tangkal cau ibu iman simkuring cigah tangkal cau datang angin ti kidul leo ka kaler datang ti angin ti kaler leo ka kidul simkuring mah cicing teh lamun keur loba duit we kaimanan teh pancak teh gitu
tatkala urang mah dipasihan panyawat anu biasa oge belum anu luar biasa, zaman kapungkur mah anu pasihan panyawat 17 tahun, 7 tahun tidak mengeluh. Urang mah dipasihan panyawat nyeri waos sabelah di bumi ganeng urang kali da sagala dibebetkeun hampir mah kitu sebagian gitu. Sagala teu urang mareng da urang seperti kan gitu. Jadi keimanan urang masih lemah ku kasangsaraan, masih lemah ku kasibukan, masih lemah ku pengkhianaan. Lamun dihina ku jelema da malik heuh. Tapi lamun keimanan anu hakiki anu kuat dina hatena insyaallah cigah batu karang nu aya di sisi laut. Sok sanajan badai cigah kumaha gedena gelegugna anginna cigah kumaha tetap teu robah lamun iman geus sapertoskeun kitu yakin yakinan bakal selamat dunya oge bakal selamat akhir. Sebab kieu kurunjung jalma nu ngahina ku urang dihina deui bakal cigah kumaha Bu. Lamun kurunjung jalmi anu nyarekan ka urang dibalikeun dinyarekan bakal kumaha? Bakal hancur ieu alam don. Coba lamun urang anu hina sederhana saja kembali jempe di zaman kapungkur Sayyidina Umar aya hiji sahabat Badawi anu dongkap nuju saling hariung saperteukeun kieu urang Badawi nyeuselan ka Sayyidina Umar, "Hei Umar, sakebakna nyarekan oge ku seseban jempe we cenah mah." Jempe. Sebab tatkala aya nu masihan katuangan we malogika anu katuangan ku urang di sana pasti ditampi. Kurunjung jalmin masihan katuangan, contoh anu nyarekan urang jempe katarima moal urang. Moal bawa bakal dicanak deui eta kawonan teh. Sebab ngirimkeun lain kahadean anu berbentukna tapi kaawonan. Berarti bakal kembali deui ka jalma anu nyeuselan. Tak kitu lamun dilawan berarti ditampi ku urang. Atau ditampi mah itu ngagenep urang sarua cilaka. Itu cilaka urang bakal cilaka. Itu nyarekan urang jempe we. Salaki contona wek-wek wae. Kita meuli udut diangkat gitu. Jempe we kemae. Berarti dosa da lain ke urang tapi ke anu nyarita. Lamun ku urang ditemal kumaha? Nah itu duana namun punya dosa. Namun berarti lebih baik jempe. Gitu lamun urang teu bisa nemal anu hade, lamun teu bisa nemal kudu jalan anu sae, mending kene jempe di imah ge moal aya peupeus piring. Insyaallah moal aya peupeus teko lamun urang teu ngalaman seperti kitu. Tak kaiman urang mudah-mudahan ku ngalaksanakeun pangawasan seperti kieu dikuatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal saur Allah Subhanahu wa taala allazina amanu wa hajaru sarta jalma anu hijrah. Ari hijrah teh pindah Bu. Ibu tadi nuju masak pala-pala, ibu tadi di warung nuju ngaladangan, ibu tadi nuju ngaibakan urang kali nuju nelepan anggean, nuju nyeusehan ayeuna calik dieu patepatan eta namina hijrah. Alhamdulillah urang tos ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala dina surat At-Taubah. Sing saha jalma anu hijrah teh kumaha wae Kang Asep anu hijrah teh biasa tara ngalaksanakeun kahadean ayeuna ngalaksanakeun kahadean biasana tara ngalaksanakeun pangaosan ayeuna ngalaksanakeun pangaosan biasana jalma menit ayeuna teu menit eta hijrah biasana sok pasea wae jeung tatanganna jeung dulurna jeung indungna ayeuna henteu pase nah itu hijrah Bu. Intina urang kersa biasa ngalaksanakeun hijrah anu biasa durdar wae ti kamarina contoh lamun aya jeung indung bapana teu akur jeung dulurna teu akur jeung tatanggana oge teu akur ieu sebut tong karepotkeun seueur teuing ieu ge ya hadit babna babi gitu. Jadi hijrah teh bangga Bu pindah teh biasa nu tara berjamaah tetangga masjid contohna tiasa kene ngalaksanakeun salat berjamaah di masjid ayeuna ngalaksanakeun salat berjamaah di masjid eta ge hijrah. Dan sebab dia masjid suatu saat bakal minta pertanggungjawaban ka jamaah sadayana bujeng hingga ka urang dia kudu jauh ge sarua anu pernah napalkeun rek keramikna dek naon aya teh lantaina bade lampuna bade kentengna sadayana anu ditapalkeun ku anjeunna suatu saat teu dimakmurkeun suatu saat teu disalikan bakal demo ibu bakal demo. Ieu geusik anu papalatak di luar contohna geusik anu ditapalkeun jadi dinding sapertikeun kieu bakal ngagorowok tangke mah. Kang Asep kunaon anjeun baheula pernah mangul kami ceuk geusik. Lamun naros ka ibu-ibu, ibu, teteh, mama. Nu gareuli sadayana naha bet abdi teh dicana ka dieu teh geuning teh dijijingan dek kumaha mun saperti kitu. Kabeh bakal raeng ibu teh geusik oge. Bakal minta pertanggungjawaban da keur naon dibangun ieu bangunan lamun teu dimakmur, teu dimakmurkeun cilaka pikeun jalma anu
Nyeun masjid tapi teu daek ngeusian eta masjid. Resep mah resep kana nyeuna, tapi teu daek makmurkeun engke bakal minta pertanggungjawaban bujeng hingga ayeuna keusingna anu kan beka ketakar sapertikeun kieu. Bakal demo ka urang sadayana. Kami teh baheula teh jauh-jauh ti Garut ti bawa ka dieu geus di dieu kami ditapalkeun ditangtungkeun ciga patung cicing nah ajeun teh daek ngeusian. Marupna moal minta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apapun anu ditempelkeun di ieu masjid kabeh bakal ngagerowok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amun urang can kersa ngalaksanakeun kahadean atana pinta can ngalaksanakeun ngamakmurkeun ieu masjid. Marupna sadayana moal aya nyuwunkeun pertanggungjawaban. Ceuk sing teh abdi meuti ridho Gusti sok sanajan di jalan sok dipurag-purag sawarendanya digageum masuk murudul. Kan abdi ridho kemain nepina dibangun ieu masjid asalkan dimakmurkeun. Pan kitu bakal jadi jembatan ibu ieu masjid teh suatu tatkala urang meuntas di cukang sirat. Sing sajalma teu daek ngabangun masjid dik make kendaraan naon Bu? Komo tersep-resep asan mah ka masjid. Ngageureukkeun keneh kana jalma nu berjamaah mah komo ripuh ngewa ka masjid mah. Suatu saat ke batur-batur ngabring meureunna eta kana tempat eta nu eta mawadaikeun buat jalma nu teu daek ngamamurkeun masjidna. Tamang mangpeung sapertikeun kieu alhamdulillah ieu masjid mewah pisan, ieu masjid sae pisan, bahkan luarna ge mewah, leubeutna ge mewah, mudah-mudahan pangeusina ge cing janten anu mewah. Sebab nu tadi teh ngabangun urang teu kersa ngamakmurkeun bakal silakan aku saha keneh ku pagaweana sorangan sebab daek melak teu daek panen daek nyeun masjid teu daek ngamakmurkeun. Baik tinu teu Kang Asep da tapi abi mah komo hujan mah kadang mawa obor kadang mawa itu ibu impet teh akhirnya di dunia wae lamun urang buka tuangan contohna di RT 5 di Lebak pada meser kali sok sanajan hujan angkat sebab non bakal hasil tatkala urang aya di bentukna ieu masjid sakitu ageung sapertikeun kieu urang ukur ngabentuk kumpul teu kersa ngamamurkeun dek iraha mamurna tapi alhamdulillah ieu masjid pinuh sapertikeun kieu aya pangaosan aya yasinan segala rupi ibadah dilaksanakeun di ieu masjid mudah-mudahan berkah amin ya rabbal intina urang hijah sapertikeun kitu apapun yang kita laksanakan suatu saat bakal dipeta pertanggungjawaban pada intina urang tias tara ka masjid ayeuna mah kersa ka masjid tara pangaosan ayeuna kersa pangaosan tara ngaoskeun salawat atuh ngaoskeun salawat di masjid alhamdulillah tadi ge dikakuping meuni sae salawat heula tuh Bu salawat Bu mudah-mudahan diberkahkeun ku ngalangkungan salawat ulah foto-foto atuh di bumi oge wios bari-bari ngagoreng kitu nya bari-bari di depan anggean ngaoskeun salat hijrah eta ge sami ibu biasana nganyanyi dangdut ayeuna kada salawat sami ibu eta ge hijrah kan manein mah wios tong demo contohna abi mah madein es lilin mangga dek madein Imam Mansur mangga intina mah ngaoskeun salawat ayeuna mah eta mah seni ulah teresep kana seni ulah sedihan kana seni sebab di mah urang ogal bahasan seni teu make seni mah moal enak di rumah tangga ge eta make seni urang ngaoskeun salawat heula Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi mangasarang Bu Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawamil hayu dulur urang pangaosan sok sanajan di jalan pinuh rintangan kapanasan kahujanan kaanginan anu penting urang mah menang kaberkahan sareng Allah
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmi lahi sholatan mulakilahi kamana jalan ka Jogja kaditu kapaliwetan kamana jalan ka surga kaditu kepangaosan Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan tak kasimpen ke bari ngagoreng kacang eta lagamna. Kita cek suami teh nah eujeul lagamna jadi kieu heukeum bae entina mah urang beberes salawat mah nyanyi dangdut teu di demo masuk nyanyi dangdut Pano soga kemarin lain fanatik, iya mah sim kuring ke resep, kata kayak HP geus aya dina HP meredan tak gitu, sim kuring fanatik. Kan aya mah urang ganti versi salawat ke kemarin kudu kitu supaya naon cinta heula supaya resep heula ari geus resep mah rek dipindahkeun kana lagam sejen oge sawios tak gitu. Kan ieu mah merenan caket nyawios tos mah ge rek lagam eta ge teh sawios Ibu. Kabayang beren akina jogetna jigana barangkali keprokana kebae berenan eta seni kembali deui tadi Allah Subhanahu wa taala dina surat At-Taubah kitu kabujeng beres ayat 20 allazina amanu wa hajaru hai jalma-jalma anu ariman sarta anu hijrah wa jahadu fisabilillah jeung jalma anu jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala bi amwalihim wa anfusihim. Saur Allah Subhanahu wa taala salianti hijrah teh jalmi kedah jihad di jalan Allah. Kang Asep jihad anu kumaha tuh zaman ayeuna mah da mah alim abi mah kudu perang mah. Alim abi mah kudu mesat bedog mah, teu kudu perang, teu kudu mesat bedog jihad ayeuna ngamakmurkeun masjid oge eta jihad. Ibu aya teh kotok contohna di pinggir masjid. Ibu tong loba teuing sagede kitu we bari hideung ka tincak nu salat insyaallah muasah salatna lamun apaleun tapi lamun ibu angkat ti ditu pangawasan bade lebet ka ieu masjid tinggal teh kotor najis eta dipiceun eta ge kagolongkeun jalma anu teu kudu perang ibu teu kudu maehan batur jihad mah zaman baheula memang lamun urang teu dipaehan batur pasti urang bakal maehan perang baheula mah jihad baheula sebab duanana bakal cilaka lamun teu seperti kitu. Ayeuna mah teu kudu ngamakmurkeun masjid wae aya pangaosan poe Kemis malam Jumaah di masjid ieu insyaallah eta kagolongkeun jalma anu jihad. Kunaon wae atuh Kang Asep cenah jihad teh? Saur Allah Subhanahu wa taala masih wartos ka urang sadaya jihad ini teh terbagi dua hiji ku harta banda, dua ku jiwa. Bi amwalihim wa bi amwalihim ku harta bandana ayeuna teh tos majeng sasih naon Bu kawartosana si kuring atarapi nafskeun. Hampir raya kumbewa sakedap deui betenya urang ngalaksanakeun Idul Kurban. Ta jihad eta ge sami eta ge jihad itu ngagaduhan urang rezeki syukuran kana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Aduh abi gaduh meya ya 20 siki di kana pada dikurbankeun dua alus eta ge kagolongkeun jalma nu jihad. Saur Allah Subhanahu wa taala belaan atuh agama kami teh kunaon ku harta banda anjeun. Lamun urang ngabogaan harta banda sok belaan agama Allah teh eta ku harta banda. Kang Asep da teu gaduh atuh abi mah mena ge. Abi atuh teu gaduh keteng nage atuh matak naon lap-lapna masjid ge sarua kagolongkeun jalma nu jihad teh kudu gede wae. Marukna jihad di dinya teh kudu namplokkeun pae rezeki anu eueuh nu aya we urang mah. Pari paos mah mik coplok oge digentian 10.000 eta bakal kagolongkeun jalma anu jihad. Marukna kumaha urang mah amun rezeki gede mah kagolongkeun jihad teu kudu saayana samampuna saridona sanajan urang sedekah onta 100 siki oge ari henteu ridho mah moal kagolongkeun anu munapek we aya sok ngamampang mengpeun urang di alam dunya dipapasihan rezeki anu loba anu seueur anu berlimpah mangga laksanakeun begitu sakedap teh sasasih deui 15 dina deui nya geus keping sabaraha ayeuna
tererayagung gitu. Bener itu mah kewajiban orang berbagi rezeki gitu. Sadayana kabagian teh yang dipilihan ibu gitu nya. Tak skala aya mencit contohna di dieu ku pencitan rek domana rek sapina kabehna ge teu aya puporo wal masakin dibagikeun ka kabeh. Walatra eta mah. Mudah-mudahan orang biasa ngalaksanakeun amin. Sareng tiasa kapeser eta domana amin. Nu mulus gitu mudah-mudahan gitu nya. Sebab naon ngabelaan agama Allah teh teu enteng nu mereka hiji nu tadi teh aku harta banda lamun urang boga. Lamun teu gaduh kumaha Kang Asep Nabi mah baroraah nya mangka masjid teu kuat atuh da. Urang kenteng sasiki teu gaduh pisan hartos wangku sihim sora Allah. Masihan keneh kesempatan nu kadua lamun kahiji urang teu boga nu kadua wangku sihim. Wangku sihim teh naon ku jiwana. Urang jiwana masih keneh weuteu, biasa keneh ngalaksanakeun pangaosan sok angkat kana pangaosan atuh. Biasa keneh salat berjamaah di masjid sok angkat atuh kana berjamaah di masjid. Biasa kene urang baca Quran sok baca Quran di masjid, makmurkeun masjid. Setengah jam deui berenang pada adat sok ngaos masjid. Masuk Al-Qur'an, baca sholawat kembali teh geus ngagolongkeun jihad. Lamun harta banda urang nu tadi teh lieu ke beragam daya buburuh ngabedug berjarang ku zaman ayeuna mah koma aya corona. Ayeuna diperekeun geuning jalmi di mana-mana nya ka kota tidak boleh, di kota ka dieu teu meunang. Usaha eueuh pan ribu. Ujung-ujung ngebelaan Allah cenah ku harta banda tuh jiwana sora Allah teh. Pilaku lamun urang harta banda teu boga jiwa teu boga jalma naon cing? Anu maot begitu mah. Harta banda anu dina bogana ge mung ngaluarkeun ku jiwana mung nyisikeun waktuna, maksud nyisikeun waktuna. Tatkala aya salat berjamaah teu kersa berjamaah, aya pangaosan sapertikeun kieu ye, teu kersa keneh pangaosan. Sebab nam tertutup hatena sapertikeun kitu teh Bu. Ku Allah digerot tidak dibelaan agama kami nomor kahiji kuna ku harta banda anjeun tuh nu dijuru tuh nu dipantu. Tuh nu dikanan belaan agama kami. Ku harta banda anjeun. Teu boga cenah mawaka. Jiwa anjeun atuh belaankeun agama kami. Ban baheula mah ku ngabelaan jihad sapertikeun kitu teh beuh ngagalanceng. Nyawa saeb urang kali dibunuh zaman baheula sebelum tahun 45. Ayeuna mah alhamdulillah kur ngamakmurkeun masjid kagolongkeun jalma nu jihad. Enteng ning banget sih ayeuna mah ngalangkakeunna. Tapi anu urang WC teh naon jihad naon cing wa jihadu minan nafsi. Ngalawan hawa nafsu guna hesena mah. Hawa nafsu nu mana Kang Asep nyeta lamun tatkala digerokeun ku ustad aya pangaosan san kersa pangaos. Ta eta jihad anu abot mah Ibu. Tatkala aya sapertikeun kieu heudah rahmat Allah mah aya sadayana oge. Barokah ti Allah mah sadayana ge hoyong tapi kabarokahna teh diberi. Itu. Ridona Allah teh sakabeh jalma ge ibu muslimin wal muslimat di mana wae ayana ge tinanggu hoyong rahmatna Gusti. Tapi kunaon atuh nu dongkapna terkadang lamun digeroan ku ustaz sok sanajan geus beurage teu kersakeun ini. Tadinya hiji jalma awakna mah gede atau nabi kumaha tapi teu kersa ngalaksanakeun keneh sapertikeun kitu cilaka. San bisa ngalawanan hawa nafsu. Saya urang mah ku harta banda dituntut ku Allah Subhanahu wa taala jihad atuh ku harta banda anjeun santiasa keneh ngalaksanakeun wa angkusihim atuh ku jiwa anjeun ini tetapi nuhan ta masjid teh ulah kosong wae contoh dal masjid baiti mukminin lain baiti ustad anu adan ka ustad nu qomat ka ustad terkadang gitunya anu berjamaah ge tak keneh inuan ke aki-aki budak korana ka mana si geuring terkadang kaberangan ari batur abdi tak gitu sapertikeun kitu padahal tadi dituntut ku Allah Subhanahu wa taala Bu itu dituntut sok belaan agama kami wa musim ku jiwa anjeun sehingga nyawana ge kemae ngalayan ngebelaan agama Allah daripada urang cicing di imah sore-sore jawa kieu jam 4 ngalaksanakeun pangaosan keun atuh ilmu mah seutik oge da seutik sewang si geuring teu tiasa dakwah kan ieu ulang sering wasiatan mudah-mudahan urang ridona Allah aya salik di dieu atuh Kang Asep teu mungu cenah cicing di masjid makin jeung menang ridho Allah ceuk saha gua di jalan ibu tadi bade angkat ka dia aya cangkang cau dipijeun tapi teu emut-emut pan teu dibartoskeun ka sim kuring sugan ibu micen cangkang cau tadi jalan Kang Asep abi mah tadi nyeun amal kahadean di jalan micen cangkang cau pan teu amun aya regang di jalan dipijeun gua ridho Allah na nyumput tadi dinya salamatkeunlah diri anjeun contohna ku naon ku berbagai kegiatan aya di jalan cangkang cau wae micen cangkang cau aya dina rahmatna Allah Bu kita teh nyumput pan urang mah tara emut kitu mah sok belaan sama Allah Subhanahu wa taala sok sanajan hujan sok sanajan panas sok sana jauh belaan agama Allah wa angkusimku jiwa anjeun mudah-mudahan urang geureung di tempat-tempat teh kagolongkeun jalma anu
ngabelaan agama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Naon atuh Kang Asep emeh tere deui teh waktu teh terengeusan panjang kene gini waktu bahaseuna ge. Ngabelaan agama Allah wartabana teh nomor kahiji saur Allah a'dhamu darajatan indau. Terang Bu. Anu namanya darajatan indallah. Luhur pisan darajatna mungguing Allah Subhanahu wa taala. Sing saha jalma anu ngabelaan agama Allah, anu kersa nyisihkeun waktuna, anu kersa ngaluarkeun rezekina, baik kaayaan lapang antara miskin, kaayaan bunga antara pikurang, tetep we ngabelaan agama Allah. Insyaallah saur Allah Subhanahu wa taala a'dhamu darajatan indallah. Luhur pisan darajatna di hadapan kami saur Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalma nu luhur darajat teh bukan orang yang berpangkat lain. Lain jalma anu boga, lain jalma anu loba duit lain di hadapan Allah mah. Tapi jalma anu kersa nyisikeun waktuna ngabelaan agama Allah. Harta loba teu kersa ngabelaan agama Allah, tidak mungkin. Anjeunna luhur darajat. Jadi luhur darajat teh nu perkara hiji jalma anu ngalukeun harta bandana, dua nyisikeun sebagian waktuna seperti kitu wangku sih. Luhur darajatna di Allah, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apakah luhur unggul Kang Asep atuh darajatna ku Allah ditambahan deui ibu jalma anu ngabelaan agama Allah mah. Wa ulaika humul faizun. Jeung manehna kabeh anu ngabegalaan agama Allah Allah Subhanahu wa taala wa ulaika humul faizun. Nya maranehna sadaya, nya maranehna kabeh bakal kapulungkeun jalma anu al faizun. Al faizun teh naon jalmi anu beruntung. Hoyong ibu beruntung sarayana hoyong istiqomah pun dina ngalampakeun ibadah. Baik di mana wae antara pi urang di luar mana wae urang nuju umara di mana wae sok laksanakeun belaan agama Allah teu kudu berat tadi lamun boga harta banda sadaya saeutik. Sagede kebosa sawi ge ibu insyaallah bakal dicatat kahadeanna. Urang mah wa tadi aya pasian aya roti aya kopi mudah-mudahan didoakeun ku simkuring itu cinjanten jalmi anu barokah salam dunya di dunya jeung akhirat amin. Oke kita nu ngamakmurkeun ieu masjid urang doakeun urang sadayana kitu nya paparinan istiqomah, papayunan paparinan kasehatan gitu. Rezeki anu barokah urang kali anu saleh kalayan salehah amin. Da intina painten simkuring sanes pada dawah ngan di masjid wasiatan. An pada kasimpulan asal Allah Subhanahu wa taala tadi dina surat At-Taubah bakal kagolongkeun jalma anu ngabelaan agama Allah teh dua hiji bi awalihim wa angko iku harta bandana katut jiwana atuh harta banda urang masih kene kurang sok jiwana tadi teh mamurkeun ieu masjid intina urang ngalangkahkeun 2 sampean 4 kedua nampal panangan teh karena Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah geuning di masjid tadi getas ge urang teh geus hiji amalan sae. Suatu saat urang bade sapertikeun kieu mudah-mudahan we ke ngariung deui sapertikeun ge ulah riung-riung teh di alam dunya hungkul Bu. Di alam dunia orang ngariung ke di akhirat tapi bisa kayak gitu orang mudah-mudahan orang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala ngariung teh atuh di dunia parat nembe ka akhirat. Suatu saat orang kepenak deui insyaallah berdiri di dengan medahna teh sok seueurkeun amal hade salama hirup dalam dunia. Mangka mumpung urang di alam dunia dangke mah geus moal aya. Sugan ke mah bakal mere kopi sareng tetangga urang moang ke di ditu mah disadiakeun hayang kopi hayang naon kitu nya. Hayang roti cigah kumaha di sawarga malah urang diparengkeun salamet ka Allah. Sifatna berbagi malah di akhirat tapi ayeuna di alam dunya mangka mumpung urang boga harta sok sisihkeun sebagian rezekina. Saur Kanjeng Rasul mah selamatkanlah dirimu walaupun dengan satu biji kurban. Teu kudu gede urang ngasakan deui boga roti sasiki ge dipasikeun ka tetangga eta ge ngabelaan agama Allah. Tetangga ceukna kalaparan urang ngabogaan rezeki sok sanajan pabeulit atanapi boga sakedik oge berbagi eta ge ngabelaan agama Allah. Tuh geuning lain ngamamurkeun masjid hungkul sing saja mah ngaluarkeun rezekina di jalan Allah fisabilillah kalimat kage eta bakal kagolong jalma anu ngabelaan Allah Subhanahu wa taala. Waktu mung sakedik deui insyaallah ibu aya riwayat dan sakedik jalmi anu ngaluarkeun sebagian rezekina. Eta jalma teh tiap poe tukang ngalaman di leuweung tapi jalma sok belaan agama Allah. Tukang ngalaman ngalaheula baheula tatkala aya hiji jin kebeuleun ka eta jalma. Nya laporan ka Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam, "Ya Rasulullah, abi keheul ka hiji jalma ningal jalma ngalawae manuk teu taheulang zaman baheula."
Maka seorang Kanjeng Rasul jeung ku anjeun tewak sampai anak kan piwarang keur naik piwarang ditewak ku eta jin. Tetapina eta si jin eta pas dek newak di gubrag wae. Pas dek nepi 1 meter di gubrag deui ditaros eta jalma anu sok kalaman. Anjeun kunaon tatkala kami dek newak anjeun teu di gubrag wae. Pas ditaros hasil rezekina hasil manfaatna tina eta manuk ke dijual ke pasar teh sesana dipake sedekah. Jadi teu digegeuweun ku sorana. Jadi nomor kahiji jalma nu ngaluarkeun rezekina di jalan Allah teh moal kakeunaan musibah di dunya oge moal kakeunaan musibah di akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana di mana ngaluarkeun rezekina di hadapan Allah Subhanahu wa taala fisabilillah bi amwalihim wa anfusihim urang ditepihkeun tina balahe dunya oge balahe akhir. Ayeuna musim corona ibu alhamdulillah di urang banyak tidak tercatat. Garut Selatan teu aya alhamdulillah. Di negara batur mah geuning ayeuna di Amerika mah di daerah orang-orang Cina geuning nu maos sapoe terus 1000 siki 200 siki cigah mayit teh cigah naon tapi urang alhamdulillah eta sedekah sapertikeun kitu ngabelaan agama Allah teh bisa melindungi eta kampungna bisa melindungi eta nagarana wasilana ku sedekah asalkan tadi kuncina hiji di jalan Allah. Ulah sedekahna ngaluarkeun sedekah tapi ria. Ngabelaan agama Allah sabi wae ngabelaan agama Allah tapi lamun urang disombongkeun mah jadi bu pahalana. Bakal cilaka mun saya kabudut hafal kutu begitu. Belaan agama Allah teh sareng Allah Subhanahu wa taala kudu ridho, kudu ikhlas. Tatkala ngaluarkeunna, tatkala urang ngadugikeunna, tatkala urang masihkeunna kayaan ridho. Lamun mah urang dipikari ridho ka Allah Subhanahu wa taala, engke oge urang teu kudu ngarep-ngarep sawarga bakal disalametkeun. Da intina mah urang mah dalam dunya mah milarian naon cing? Milarian ridho naon? Eta dipilarian mah ridho Allah. Sok sanajan urang milarian sawarga da isin atuh simkuring mah pomo ibadah berenang hampir masih pedug sekali oge, salat oge masih kene telat, ngabelaan agama Allah masih kene tarang. Abis sikit tebih lain tarang gitu kalimatna teh. Berjamaah ge terkadang sepuluh terkadang kaberangan gitu. Asli isim gitu. Tapi mudah-mudahan we atuh kuridona Allah Subhanahu wa taala mah daku ibadah mah pinten urang